Kita ada ke mana nih jauh-jauh tinggi? Enggak, sedang lupa ngomong, udah mau dibawa ke bulan, orang ulin atuh kadinya. Jangan ada rudang. Lain juga nih menang batu Ali atuh. Mangi-mangi batu Ali atuh. Kenaon mang keur istirahat? Terangan wae ya, tuh mang. Ngahuleng teh. Mikiran naon tuh mang sampai menghuleng begitu? Nyata urang teh keur mikiran alam ieu teh. Gunung geus gundul, cai geus saat, arek kumaha nasib anak urang engkena. Geus sararaat kieu meureun sangsara urang teh boga cai mah. Kudu kumaha tuh mang nya? Kudu rajin atuh urang teh lain ukur ulin hungkul, teh pelakan tangkal kayu loba. Urang teh sugan we keur kapihareupeunana aya. Anak incu urang bisa subur deui caina jeung alamna hejo deui. Di mana tuh mang? Da hese bahan oge. Tuh, tangkal kayu loba heug pelakeun. Diajar sararea berkarya sugan batur narurutan. Insya Allah subur deui mun urang daek mah. Siap mang, laksanakan. Oke kalau mang. Ohnya. Bener mun dipikir-pikir mah teh cekolot teh. Tangkal ayeuna mah tinggalin geus loba penebangan liar geuning. Dina berita ge. Bener mun dipikir-pikir mah urang kudu daek kepelakan teh. Oh, makana emang geus sabenerna mah lain teu milu mikiran. Naon nu diparikan ku mana teh emang geus sabenerna milu mikiran. Masalah penghijauan teh. Ngan hanya kana budak ayeuna mah kabeh geus kudu teh. Kudu dicontoh mah ku kolot. Padahal panenna mah keur hidep kabeh oge. Keur anak incu urang bener cek si emang tadi tah ieu tangkal kai kamu teh geus galede sigana pantes lamun ku emang ge dipake gugula Yunan gugulantungan siga dina film teh siga Tarzan hayang pisan emang mah tah tapi emang rek ngadogan tangkal kai ieu gede naon aya emang atuh teu kudu ngadaguan tangkal kai ieu gede aya di ditu gede nam de gugulantungan mun jeung urang dianteur. Bener eta teh eta geus gede. Ulah mana? Asli, Mang. Emang nyaan yakin hayang jiga Tarzan gugulantungan. Ayo diantur. Aya kali gede begitu. Tugasna aya areuyan atuh keur gugulantungan. Ayo atuh anter buru. Ayolah. Teu kuat hayang jadi Tarzan lah. Oh, ayo, Mang. Bukan heula nya. Oh, siap, Mang. Jadi Tarzan heula ya gugulantungan lah. Ciga nu garelo nya budak teh. Heeh. Selalu ngetatar sanan segala. Tah, mang, iyo cek urang tanggal kainu badan teh. Iyo, ayo tambangan. Tuh dia bagus ayo tambangan. Halus, cocok pisan. Bener, tapi namun yang dikatakan beneran mah, emang kurang dangdanan, naik tuh. Dangdanan sih kan. Kumaha deui ieu teh? Iya, ciga si Tarzan na film-film ke Yongkul kening. Oh. Di berarti dibulugir. Heeh, atuh mah menjiwai teh. Tidak apa, masalah. Oke, okay. Yang penting jadi Tarzan. Urang yang ada bahana atuh nya. Sok ka jangan ulah make lila. Bodo, bro. Yo, Mang, atuh pecakan. Cuk. Iya, siapa? Aduh, naon kieu ieu mah euy. Jadi Tarzan teh lah. Oh, kulayunkeun atuh. Au au.
Ya, kita percaya cobaan gimana? Ngerangun sih ya. Asli mang. Alah. Cok. Yo, ngangun deh ya. Kurang mah yang tertarik. Wayah nadinya kudu bisa mantuan. Pangdorong kan ianya. Ameh, ngalayangnya rada bener, rada ngenahun. Nya. Ayo, atuh sok. Digulayun kan. Bagiwan. Ya, cok. Yuk, dua, tilu. Au, au, au. Nah tamang naungkul emang sulena mana? Aduh cilaka ini. Mang ya mah cilaka aslina. Ai mana ku naon ngan cilaka jeung cilaka we da kudu puguh alasanana. Naon cilaka teh? Aduh naon teu puguh-puguh jeung cilaka cilaka. Itu mang ule gugulayunan labung aja perut itu talina nyusup ding ka mana matake cek aing oge jeung hayang tetar sanan segala rupa tuh jadi we cilaka ayo barudak ayo hayang si cilaka aduh alah aduh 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 karunya teuing nyokot melangkah awi awi Bang. Ai mane? Dah dia, dia pergi menuju perintah.